perkenalkan ngaran orang Nabil Nabilius, biasa dipanggil Nabil Kompresornya. Aneh sih nya. Nah hanya nu gendut sok dipanggil nate kompresor, toren gitu. Gak sih, orang kan buka babaturannya. Awakna gede sarua tapi ngaran nate Alit Sulaiman. Urang sok yang seri nama pas baheula di sakola kan di absennya. Alit mana Alit? Pas cengket tina kursi badag. Terus ya, teuing kunaonnya jelma nu rupana jiga urang kieu sok dianggap gede kawani. Matakna nu model jiga urang kieu mah sok loba nu jadi debt collector. Kebetulan baheula urang pernah jadi DP, terus aya hiji kajadian di mana urang ada tangan hiji imah nu teuing imah saha pokona padu ngetok pantoy. Tok tok pas kaluar preman aja serem urang ge ye. Nu tadina wani jadi maaf cing. Hampura. Kirain temen Eke, maaf ya, maafin aja. Nya maksudnya nya jelema nu model jika urang kieu teu kabe kawanina gede euy. Terus da pas urang keur leutik hirup teu liar-liar teuing, sugan sok ngala orang ngodok liang langgir tara. Urang biasa we di imah main PS walaupun stick nungkul. Ah, teu ketang boboro aya PS di Afrika, jangankan PS ya hakaneun barudak wae contohna Kinder Joy hayu we katahan di bea cukai pas ngimpor. Ya harga kadang dina turup keler geuni. Tapi alhamdulillah ya nama negara urang rada berkembang soalnya bekerja sama jeung UNICEF pundi amal Indosiar. Matak urang sok aneh ka orang Indo kunaon teu kopdar jeung miunggal poe sok ngeluh tanggal tua tingali di abi. di urang mah dahar mi sabaskom ku genepan. Genepan ge gantian eta teh kabehna aya 15 nya. Tapi orang salut sih ke orang Indoma karena meskipun mengeluh, tapi serima masih bisa . Bahkan jelma nugas nganggur setahun wae pas nongkrong, mun serite pangtarik nasi anjing. Terus deui meskipun mengeluh, tapi tetap dijalani gini. Contohnya bobogohan nyeri wae tapi awet wae si bangsat gini. Terus deui dina masalah pagawean ya. Orang Indoma mun digawe terus ditindas ku bos tara ngalawan. Paling pas balik ka imah muka HP, terus nyian SW. Bos anjing gini. Oh, bener kan walaupun TKB-nya. Teruslah mengeluh. Nah, ayeuna urang cuma ngobrolkeun masalah rasisme lahnya, terutama rasisme warna kulit. Jeung urang sebagai orang kulit hitam sering pisan narima rasisme seperti ajik awas aya bujur katel, ajik mendung, ajik baju hiber, pokoknya mah atawa sok dituduh tara mandi padahal urang mandi 3 kali sapoe . Yonya, kalian perlu tahu bahwa sebenarnya biang rasisme teh lain tina permasalahan gelap atau terang na warna kulit. Tapi tina permasalahan mayoritas jeung minoritas. Nu loba ngaraja nu saeutik sangsara, anjay. Contohna ye orang kulit putih di Afrika mah minoritas, mata kadang sok dibuli oge sarua. Jungkok ge di ditu mah beak. Terus cara ngabulina teh nya kitu we. Jadi sarua we jeung di dieu mun di dieu mah nya kanu hideung we eta beungeut apa polybag cenah. Nah mun di ditu mah we eta beungeut apa kertas HPS eta teh nu medium. Aya oge bulian expertna we aya mayit hirup tah.